mukhaffafatin hiji najis mukhaffafa wa mughalladatin dua najis mughallado wa mughalladatin dua najis mughallado wa mutawassitatin tilu najis mutawassito mutawassitin tilu najis mutawassito ringan dina hukumna ringan dina ngilangkeun najis. Ia baul tifli nyaeta air kencing bayi. Ia baul tifli nyaeta air kencing nabi. Air kencing bayi. Alladzi lam yablugh alladzina lam yablugh anu teu acan nyampe ieu bayi al-haulaini kana umur 2 tahun Air disebut najis mukhaffafa najis mughalladhah aya najis mutawassithah. Punah ieu dibahas sebab mangrupikeun kahubunganna syarat-syarat sah salat. Di mana syarat-syarat sah salat salah satuna kena suci tina najis. Suci tina najis timbang di badan, pakaian atau yang tempat. Kusabab itu udah terang bagian-bagian lambe sebat najis termasuk najis anu kumaha bae mukhaffafa cara nyuci kena kumaha najis mughalladhah naon bae oge cara nyuci kena geda terang supados termasuk najis mutawassithah nu termasuk mutawassithah najis naon bae terus cara nyuci kena kumaha urang geda terang supados salat urang ke suci dina najis dilikakeun najis. Najis terbagi 3 bagian mukhaffafa mughalladhah mutawassithah. An-najasul mukhaffafatu hiya baltifil ladzi lam yablughil haulain wa lam yat'am illa laban wa tazulu bi rasyi mahaliha bil ma'i hatta yabtalla ulbuhu. Najis mukhaffafah itu adalah najis air kencing bayi. Tipe bayina bayi pameget ya. Air kencing bayi laki-laki. Asalnya bayi perempuan sing emotnya bayi laki. Air kencing bayi laki-laki alladzi lam yablughil haulain anu teu acan dugi usiana kana 2 tahun. Teu acan nyampe 2 tahun. Walam yan'am illa laban teu acan barang tuang naon-naon kecuali susu. Lamun aya bayi pameget teras teu acan usiana can nyampe 2 tahun teu acan barang tuang naon kecuali air susu upami kahampangan eta air kencingna termasuk najis mutawassithah. Cara menghilangkanna wa tazulu bi rasyi mahaliha bil ma'i hatta yatalla kulluhu. Cara menghilangkan najis mutawassithah atanapi tempat anu kakenaan ku cai air kencing bayi pamegat anu dacan nyampe usia 2 tahun saran dacan barang tu anu kecuali air susu ya, susu asin. Cara ngahilangkeunana gampil ieu mah ku nyipratkeun cai karena tempat anu kakenaan ku najis ya, ku nyipratkeun cai karena tempat anu kakenaan ku. Nah, selamun tiama gaduh bayi pameget keur di ais kitu tah ngumpul kana sarung. Urang ditinggal di pameget teh yuswana dacan nyampe 2 tahun ditingali barang tuang ngertos tuang sampai ya, lamun dacan barang tuang kecuali ASI selama eta sampai yuswa dacan 2 tahun teh maka najisna mukhaffafa. Cara menghilangkanna cipratan anu kakeanan ku najis kunaon ku cai hatta yatabaqulu sampai sadayana base. Lamun tos base berarti parantos suci. Maksana terkadang disisihnya terkadang disisih cekap di banjur ku cai saketika asal tos base anu kakeanan najisna sakia dan di
cipratan di basehan tos base wala prasadaya para tos suci. Bentene lamun memang bayi pamegat can nyampe 2 tahun tapi para tos tuang anu sanes selain arsi tos tuang bubur muntema tos tuang bis kuit nah barang tuang nanti eta mah kalau benar najis mutawasit roh beda hukum najis mutawasit meskipun jusuara can nyampe 2 tahun pusat bab tuang mina para tos bis kuit kata nabi bubur maka kedudukan hukum air kencingna jantan mutawasit tercekap ukur nyipratkeun cai bumbu kana tempat najis sehingga basah tapi eta mah kedah dicuci ya dicuci saya tanya atanapi istri murang bayi teh can nyampe 2 tahun dan barang tuang naon kecuali air susu tapi istri bayi istri eta benten hukumna air kencing nak sanes muhofa pandai tapi mutawasit hal ieu duikeun supados urang tiasa ngahilangkeun najis bobiri kados urang kali bayinya gitu eta cara menghilangkan najis cukup disokkeun cai disokkeun teh maksana dicipratkeun dibanjurkeun sampai walatra base sadaya teu kedah dicuci namun memang bayina bayi pamegat tacan nyampe 2 tahun tacan barang tuang naon-naon selain air susu baratos ringan namanya ringan. Anu kadua an najasatul mughalladah najis mughalladah nyata najis sia najasatul kalbi wal khinziri wa farihadihima najis anjing sareng babi kaima berat hukumannya bob kotoranana atanapi babang musnah sami air liur naoge sami pandasenya base atanapi memang sukuna eta anjing teh base diincar karena teras kurang bo teras rokok bo teras musola teras masjid eta kedudukan najis tilas anjing disebutna mughalladah atau nabi babi sami najis mughalladah berat hukumna. Cara menghilangkan najis mughalladah wa tazulu bi gusti mahalli hasan amarra biasa hilang anu kakenaan tu najis mughalladah 7 kali kucai ya kucai ihda bunga bituruk anu salah sahijina tina 7 basuhan kata nganggo tanda dicampuran ku tanda dina disenantenya disakru tanah nganggo sana nganggo tanda tah sampai lamun parantos itu tanda anu suci lamun tanda suci manya biasa tanda anu suci saparantos ngahilangkeun ayeuna najis disebut ayeuna najis lamun teh mah kotoran anjing nya atau nabi babi pan aya jumru ayeuna eta mah kedah dibuang heula kotoran tai anjing nanti kedah dibuang heula saparantos dibuang disusut bersih sampai dibanjur ku cai 7 kali dibanjur tak tina 7 basuhan teh kedah dicampuran kita rumana anu kedah campuran ka hiji kadua terangkum namanya bade muka 2 teu naon bade muka 3 teu naon banjuran campuran kita anu penting tina salah sahiji 7 basuhan dicampuran ku tane ya pernah umurnya aya rokok terus dikontrakeun teh dan anggaruna iku anjing dilebet anjing kemudian jangan kafir lah anjing dilebet nyawaena bade dianggo di teh kedah dibersihkeun heula sadaya tempatna teh disakruk istilahnya
Bade nungan kan orang muslim, jantan pada tihanggo itu jangan dibersihan juga, digosu, berdur 7 kali, 7 kali nusalah sayyidina nganggo, lamun teh wabah tiap kamar tiap tempat dibos ke digosok. Nyawanya sebab itu. Lamun orang nincak kana teras, bukan keramik, bukan nama. Upami orang teu yakin eta teh suci, ya. Rongkok kurang teh da aya tilas kampangan kurang kali anu mungkin cara nyucikeun teh acan terus sucinya nembe tiasa ge peadil kumpul acan dibantu janten ke aya pembahasan cara menghilangkan najis mutawafil qoma di samping dihilangkeun ayeuna kada aya jariul mani cai an nalirkeun cai lamun ukur di lap itu teh tercekap ya kurang kali keberatan ya kurang kali ya keberatan lah jangan ada perkara budak kayak kalau disusut baik disusut silakan rokok terus Abu Mansur al-Maturidi sareng Imam Abil Hasan al-Asy'ari anu dipukir anu dikepelkeun disarah dina kitab al-Aqaid dininya anu aya di payungan sadayana nya. Soal dari tauhid Ahlussunnah wal Jamaah dan bisa nanti Jantarori, dina Fathul Majid, dina Kifayatul Awam, dina Ummul Barohin, dina Jauhar Tauhid seueur mah anu pasre jeung konsumsi urang sebalas kampi. Da kalau sebagai ada oke di Jantarori Bundul Kifayatul Awam, Bundul kita katanya Ummul Barohin, Bundul Fathul Majid, Bundul tauhidnya Jawab tauhid gundul gitu. Atau gundul bae terus mulai orang gundul kontrol bae hese kontrol bae-nya kayak gundul makan penting mesina Ahlus Sunnah wal Jamaah tauhid anu salamet al aqidatus sadidah wa ari kalakuan eta Allahu ari Gusti Allah al ahadu eta zat anu sahiji ya teu kasusun tina jauhar teu kasusun tina anggawata nu sanesna benten kaayaan urang aya dieu urang mah sebabna ge makhluk didamel ku Gusti Allah ngahiji ayoyo ngahiji tina jutaan sel jutaan molekul datang sosok dedeg ngabungkeun berjenis kelamin laki-laki beurang pahili jeung adoni namina ayo kitu nya atanapi dedegna aya teh dari anggota badan tangan kaki perut dan sebagainya jadi jantan musyakhkhasah sosok manusia berjenis kelamin laki-laki nanti rokenenya kudat bila laki-laki mah marifatkeun ayo kan kitu enak kira aya mah di kurang nama hiji dia belajar memilih hiji tangan hiji tangan hiji masjid belajar memilih hiji tina kayu tina bata tina batu tina naon hiji nya hiji tersusun dari beberapa material atau dari beberapa jauhar Allah mah hiji tidak terbuat dari apa, tidak susun dari apa Allah hiji Allahu ahad as-somadu Allah anu dianggo pamuntangan dianggo tujuan pokona tujuan urusan pengembalian urang sadaya makhluk sadaya ka Gusti Allah pangabutuh urang sadaya ka saha Gusti keperluan orang sadaya kasaha Gusti Allah dat anu sugih teu butuh ti makhlukna urang makhluk sanes makhluk salah satu makhluk Allah bukan cuma kita saja Allah sugih ti makhlukna mohon Allah sugih ti makhlukna terus sugih punten Allah sugih ku zatna teu butuh ti makhlukna dibutuhkeun ku makhlukna naon perluna Allah tina ibadah urang daya perlu nu perlu mah urang ka Gusti Allah nya eta Allah somad nya naon perlu
ibadah urang lain jeung Allah untungna nyalai jeung urang ibadah urang teu nguntungkeun Gusti Allah teu ibadah urang teu ngarugikeun Allah teu ibadahna urang nyarugina jeung urang rugi untung diandoni sanes ti apa sanes ti Pak Ade sanes ti Ustaz Bilal sanes ti Ewo untung rugi andoni diandoni gitu ya untung bisa datang di kalakuan urang rugi bisa datang di tingkah laku urang jadi naon anu urang dipilih apa ibadah untung ke urang tara ibadah ngarugikeun urang laha ma kasaban laha manfaat ke pribadina ma taat kasabat dibilang wa alaiha madarat ka pribadina ma maksiat iktasabat anu dibilang nya laha ma kasabat ibadah si bapak kang si bapak manfaatna tara ibadah kang si bapak madaratna tidak ada kita ibadah menguntungkan Allah tidak ada istilah kita dosa ngarugikeun Gusti Allah rek ibadah Allah mah kumaha teh qiyamuhu bina subihu dan teu butuh di makhlukna dibutuhkeun kumaha nah saur bahasa lembur mah apa perlu nyaksi Allah dari kita teu perlu urang nu urang anu perlu mah urang ka Gusti Allah nya di jalma sebab rek ibadah bari pelaya ogo gitunya di masjid kadang-kadang ogo maksana ogo pundung dina agama pundung memangnya Allah rugi memangnya ibadah jeung saha lain jeung Gusti Allah tapi jeung urang-urang kene urang nahan cenah kitu moal ka masjid Baitul Mukminin deui cenah pundung moal ka masjid Sobur deui pundung moal ka Al-Ma'arif deui cenah pundung moal ka Taqwa pundung cenah kitu naon rugi na Allah da ibadah dilakukan ku urang teh keur kauntungan urang urang moal cenah berjamaah deui cenah ka Baitul Mukminin cenah kitu pundung lah gitu cek malaikat yang ber-EGP bae covid emang gue pikirin jeung saha ibadahnya so Baitul Mukminin usisa didirikan di takwa keur praktekeun takwa urang ka Gusti Allah Sobur didirikan ke usisa di takwa ke praktekeun takwa urang Gusti Allah Al-Ma'arif ke usisa di takwa ke tempat takwa urang ka Gusti Allah di bumi ge tiasa berjamaah tiasa ngan afdol ngan pamindut mah di masjid gitu. Makanya kita mendirikan masjid itu buat apa? Buat supaya sholat kita berkualitas buat supaya ibadah kita berkualitasnya tegak bae di bumi berjamaah mah tiasa penting makmum aya imam aya tapi kualitasnya kurang yang berkualitas sanes dirinya harus juga namanya urusan ibadah kangge saha kalau teman kangge urang tara ibadah rugi sorangan orang berjudi nya rugi lain rugi urang rugi berjudi nya lah rugi naonan urang mah teu diberek teu dibikeun ka istri teu dibikeun ka putra didahar ku sorangan cenah kitu nah teu dibikeun ka istri ka putrana cenah bisik cenah haram ka saeueut mah ku ente bege haram mah nya kajeun perlu didahar ku istri ku putra pat anggar bae ka dahar da putra teh cai mani ente kitu nya ari cai mani pat dahar ari dahar tina kieu kitu nya daharnya eta gitu jika bener padahal mah kalinya jenah kene prinsipna damel bangunan capek ngadu capek atau biar capek-capek ge halal gitu nya gitu. Ka tahajud ka masjid berjamaah capek di bumi capek atuh ka masjid utama afdol nya kualitas urang bujangan capek kawin capek mending kawin haneut-haneut itu istilah panjang nama geus sarua capek na hirup mah eling-eling ke anu urang capek aya dina ridona Gusti Allah capek-capek ge aya dina ridona Gusti Allah gitu bilih rek protes engke di Baitul Mutakin buktina cenah pake apas diondang muludan cenah kitu teu dongkap cenah kitu tadi di Baitul Mutakin teu dongkap muludan insyaallah geus hadir di hate mangke apas awak nanti ke di Majalengka menuju di Majalengka
hasanah nya sami. Upami Baitul Mutakin abdi terdongkap jalan, upami Baitul Muin abdi terdongkap jalan, tapi 5 jalan ke abdi terdongkap malah jalan, gitu maksudnya. Mayunkeun langkung penting. Jadi lamun nama makhluk ieu kok dia orang terdongkap sih sanes terdongkap ke hadenya. Ada usum mulut mah aran kiai mah sami bergeling mah pentas juga sama. Rada tren sakete ka di dieu. Loba berkat aduh kitu ngarakeun teh geling mah pentas sebenarnya. Rada tren sakete pokoknya. Ngarakeun teh dulu cenah bokong cenah kiai ari muludan mah cenah panen berkat bisi lain teh tidak panen berkat mah. Nang rada tren sakete geling mah pentas gitunya. Kiai menang berkat muludan mah. Lain kiai menang berkat ngan bedana kiai mah 2 berkat nah. Leuwih beda deui sasalamana kasab tadi beda. Pada opiknya ada pas nyaros kita ulah diwalarnya ulah diwalar hari pak pas nyaros TIGP maksudnya di banget sana saya mau bareng bae. Wallahul ahad as-somad lam yalid Allah henteu ngalahirkeun baratos Allah tegaduh turu tegaduh ku nya tegaduh nya tegaduh ku buyut lam yalid Allah tidak melahirkan wahdah Allah sahiji walam yulad Allah teu dilahirkeun baratos Allah tegaduh ibu rama tegaduh buyut tegaduh hartosna Allah ayatna teu aya mimitina ari walam yulan ari lam yalid hartosna Allah langgeng teu aya tung ari urang mah ayatna aya mimitina ibu rama satos urang aya put Allah mah teu gaduh ibu rama teu gaduh putra ayana Allah teu aya mimitina langgengna Allah teu aya tungna urang mah ayatna aya nu mayuna aya anu mimitina ibu rama coba ka dieu aya teu aya mimitina wujudna si bapa sadaya aya mimitina ibu rama sebab wujudna si bapa berarti aya ibu rama hakikatna ya Allah mun sareng si bapa teh satos si bapa aya put handapun si bapa sah putra kan handapun putra incu handapun incu buyut Allah lam yalid susul kusirna ayatna Allah henteu kasusul huruf sah nya ayatna Allah dipayuna teu aya mimitina upami urang dipayun 100 anak beda. Tapi tetap dipayun 100 anak ke urang mangeres aya mimitina kolot urang. Kolot urang ge dipayun ti urang, tapi angger aya mimitina kolot-kolotna. Terus juga kan Nabi Adam sehingga Nabi Adam oke aya mimitina mamaana. Dinata Allah mah lam yalid. Wadini cenah dipayun angger aya mimitina ibu rama. Walaupun cenah kasebatna ayah kene cenah ayah bangsa anak pun wadini dan putra atna Allah ayah moal kasusul teu urang ayah teu aya heula urang ayah rek teu aya itu urang harusnya ayah urang ayah tapi teu aya urang nya teu aya heula hakikat ayana urang Gusti sebab ayana ibu rama ayah urang ayah rek kasusul putra teuing sabarasa deui bae dari ayat dalam dunia teh rek teu aya kami lihi sapertos Allah makna kami lihi sapertos Allah syai'un hiji perkara oge ayat nu sapertos Gusti Allah. Betul-betul di sini memurnikan diri kita kepada Allah, menyadarkan diri kita sebagai manusia yang seutuhnya. Maka semuanya ikhlas. Maksud ikhlas teh apa? Teu daya, teu upaya, teu daya kurang ninggalkeun maksiat, teu aya kakuatan pikeun ngalaksanakeun taat kecuali ku pitulung Gusti Allah murni sadaya ti Gusti. Urang ge ngariung di dieu di mana Pak?
ku kakuatan Gusti, ku pitulung Gusti Allah. sanes beda kasebabna abdi tiasa ka dieu tos caket sareng ge ade di dieu saderek sadaya beda gaduh motor tos ikhlas ngobrolna ti Gusti. Oh, nu aya dieu diansupi ka dieu geus ikhlas ti Gusti Allah. Ikhlas. Surat kul tadi surat tadi tiasa oge disebut surat barokah hauri. Surat kulku teh disebut surat barokah. Aya disebut surat kulku mah bukan disebut surat kulku tapi can nyaho hartina. Tetap Allah bakal dilebetkeun ka surat enggak salami-lamina ge disiksa di neraka jahanam aya tauhidan mah 4 aya merah dalimaan mah 4 insyaallah Allah bakal dijahit yang namanya neraka jahanam suatu saat akan kosong dari penghuninya. Kemana penghuninya? Kasawarga sadaya. Ya, kasawarga sadaya. Kok bisa? Memang bisa. Ini kehendak Gusti Allah karena jahanam adalah tempat siksanya orang-orang mukmin. Yang namanya mukmin dakhala jannah semuanya tidak akan langgeng di neraka. Ya, suatu saat pantas kalau jahanam akan kosong. Kamarana ieu di jahanamna warga sadayangan kelas-kelas aya nu teu payung kasawarga dicantamkeun ti neraka jahanam aya dari juru kunci panglamik-lamina ge tetep bakal dijahit dina neraka jahanam. Mudah-mudahan urang sadaya termasuk penghuni neraka jahanam. Amin. Sikrah atau aminah. Mudah-mudahan urang sadaya termasuk penghuni neraka jahanam. Amin. Amin ya robbal. Komo kelas Pak Apas, komo kelas Kiai Ade, komo kelas Ustaz Bilal, Ustaz Ewok, kelas Imam Hasan Basri bae dina kitab Minhajul Abidin ketika diceritakan tentang paling lama penghuni jahanam, paling lama itu 7.060 tahun baru dikeluarkan dari jahanam kemudian dimasukkan ke dalam surganya Allah. Itu paling lama juru kunci. Kedatangan kitu ayat tabiin nyerahkeun kitu saur Imam Hasan Basri mudah-mudahan eta teh abdi. Mudah-mudahan eta teh itu kelas Syekhut Tabiin. Gegedungna tabiin teh Imam Hasan, ari tabiin saha? Muridna Soha, ari sahabat saha? Muridna Kanjeng, ari Kanjeng Nabi saha? Muridna malaikat Jibril di Gusti Allah. Cacak muridna sahabat aya ampang lamik-lamik nak disiksa di neraka jahanam 7.060 tahun nya dicengkapkeun di jahanam dilebetkeun ka sawarga ampang rendahna ampang sempitna sarendah-rendahna ge surga cenah kitu dibandingkeun jeung dunia 10 kali lipat 11 kali lipat mending surga ampang rendahna pang sempit-sempitna sasempit-sempitna ge surga dibandingkeun jeung tempat bijilna konon poe oge tempat suruh konon poe mending kene surga anu pang sempitna eta teh diperuntukkan oleh Allah bagi ampang lami-lamina disiksa di neraka jahanam ampang lami-lamina. Saur Imam Hasan Basri mudah-mudahan abdi eta teh. Mudah-mudahan abdi. Mata kurang tadi mudah-mudahan urang teh neraka jahanam. Amin. Nya geus amin kitu. Terus ieu sedekah untung di pasian jahanam teh nya. Insyaallah teraskeun deh mudah-mudahan urang final muah ini dijantankan ke Allah jami-jami yang bertauhid kepada Allah mati bawa iman Islam. Amin. Al-Fatihah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 73 kelompok umat Kanjeng Nabi umat Islam menjadi 73 kelompok kulluhum finnar saur Kanjeng Nabi sadayana neraka kecuali hiji Ahlus Sunnah. Makanya pabregi aku Ahlus Sunnah wal Jamaah jeung teu nyaho geusina Ahlus Sunnah wal Jamaah. Eta mah al tahqiq senyatana nya Ahlus Sunnah wal Jamaah sabenerna nya eta Ahlus Sunnah berarti beribadah ahli manut kana lampahna Kanjeng Nabi wal Jamaah ibadahna anu ahli manut kana sepakatna para sahabat. Tertera terhimpun di mana mengaran lampahna Kanjeng Nabi. Lampahna Nabi bisa saja pekerjaan, bisa saja ucapan, bisa saja penetapan. Itu sunnah. Jadi ngaran sunnah teh bisa sabda Nabi, bisa pekerjaan Nabi, bisa penetapan Nabi.
Wal jamaah kesepakatan sahabat, penetapan sahabat, pekerjaan sahabat, perkataan sahabat dibikin, dibengket, diwengkuk ku ulama. Da ayana Ahlus Sunnah wal Jamaah teh anyar, namina teh anyar. Jukurnya pada disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah teh diwengkuk, dibengket deui, pirang dibengket tos pecah. Naon? Waktu Ali zaman Khalifah Ali namina apa? Syiah, Walid, pecah. Ke zaman Nabi mah umatun wahidatun. Islam ketika zaman Nabi satu umatun wahidatun. Zaman sahabat Abu Bakar Siddiq umatun wahidatun. Zaman Umar bin Khattab umatun wahidatun. Utsman bin Affan umatun wahidatun. Ngan ayat saeutik protek ikhtilaf perpecahan. Nah, dulu zaman Khalifah Ali bin Abi Thalib timbul perpecahan Islam karena Syiah sareng Khawarij. Syiah na unggul 8, Khawarijna Syiah na unggul 5, Khawarijna 8. Tinu 5 jadi 32, tinu 8 jadi 24. Jadi nah, kieu ku para ulama inisiatif luar biasa ke rahmat ke urang nya dihimpun dibengku nu namina Ahlus Sunnah wal Jamaah ibadah nu ala Nabi sareng para sahabatna disebat teh Ahlus Sunnah wal Jamaah dihimpun ku eta ulama nyaeta urusana tauhid ngeunana teh urusana tauhid hukum akhlak. Jadi ngaran ibadah, ngaran syariat, hukum, itunya kata Nabi syariat, kata Nabi agama, anu dibantu kanjeng Nabi, anu salamet, mohon. Itu tidak terlepas dari 3. Satu urusan akidah, yang kedua urusan hukum atau fikih, yang ketiga urusan tasawuf atau akhlak. Yang mana yang betul dikemas ke ulama tasawuf dan akhlakna Imam Ghazali manutna jeung Syekh Al-Baghdadi dina Maraqil Ubudiyah. Dina Minhajul Abidin, dina Ihya Ulumuddin aja dikemas ulama. Fikih na anu madhab urang sapiki Maliki mangga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahmad bin Hanbal mangga, Syafi'i mangga alasan abdi pakai ade, Pak Ustaz Kopin, Pak Ustaz Bilal urang-urang nyandangna madhab Syafi'i anu muqtadir. Mata dina kitabna diaos uji ade Safinah, madhab Syafi'i, Fathul Qarim, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab, Sulam Taufik, Bidayatul Riyadul Badi'ah, kelas nanti Kopin, Sulam Munajat. Kahar tos itu. Geus bae kalau bahasanya mobile nya. Keterangan dengan kita Imam Syafi'i, tauhidna Imam Abu Mansur Al-Maturidi, Imam Abi Hasan Al-Asy'ari. Terus nanti cerita tasawufna Syekh Junaid Al-Baghdadi sareng Imam Ghazali tah nu Ahlus Sunnah wal Jamaah terdiri dari 3 akidah, hukum sareng akhlak tah bener Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ade rek buka aku ade urang geus pascan jeung eta leres karek Ahlus Sunnah wal Jamaah. Urang karek sholawatan, daek tahlilan, geus asa Ahlus Sunnah. Itu mah sebagian amalia Ahlus Sunnah wal Jamaah. Batur tara sholawatan, tara tahlil, lain Rasul Jamaah. Yang penting mah amalia kita, ibadah kita pakai yang itu. Yang tauhidnya kepada 2 imam, yang fikihnya ke salah 1 4 mazhab, yang akhlak tasawufnya kepada Imam Ghazali dan Syekh Junaid Al-Baghdadi. Tara punut memang. Dan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya, urang lalu bener Ahlus Sunnah wal Jamaah tak kada pas jeung tadi. Ya, fikihna, tauhidna, fikihna, akhlaknya jeung ulang pakarek daek manakib Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pakarek geus daek sholawatan kitu ka dieu, tauhid teu bisa akan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nu teu daek sholawatan ahli bid'ah. Jadi ulah kabujuk, ulah terlena, beda-beda urang berka dieu, berka ditu, apil sholawatan asal geus ngaku Ahlus Sunnah wal Jamaah.